محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'lima wa tadzakkura wa tadhkira wa naf'a wal ifadata wal hatha ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih du'a ilal huda wa dilalata alal khairi ibtir wa thawabihi wa qurbi. Orang moal ilmu anginku genep perkara hiji kacerdasanana pigunakeun sanyana kudu luhur semangatna jeung apik akhlakna. Cukup bekalna guru nu bener ahlina kudu lila santri teh calon ulama neruskeun tugasan mumpung jumenang guruna aya kasempatanana kudu hadir sadayana. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana wa nafa'ani wa bi'ulumihi ila hadratin nabiyil mustafa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa zurriyyatihi wa li baitihi ajma'in wa jami' syuyukhina wa masyayikh syuyukhina khususan Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani, Syekh Syekh Abdullah Mubarak bin Muhammad wa Syekh Syekh Ahmad Sahibil Wafat Ajil Arifin Mama Haji Syatibi Mama Haji Qurtubi Ki Haji Abdullah Rumah itu bagus Bakri bin Bagus Saya sempurna Mama Haji Mahmud Real Syekh Haji Masdura Kejawa Syariki wa Sarasiki Hasan Musim Haji Amar Sobi Allah Nyarapin Mama Haji Mahmud Haji Haji Yusuf Sarang Garut wa khususan ila adati Syekhina Syekh Muhammad Zain Zain Al-Abdin Bazul Ashab wa jami' Syekhina wa masyayikh Syekhina khususan Musannif Hadha Kitab Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani مددنا بمددهم وأعد علينا من بركتهم اللهم افتح لنا بفتوح العارفين اللهم افتح لنا بفتوح العارفين اللهم افتح لنا بفتوح العارفين اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وسقم برحمتك يا أرحم الراحمين شيء لله لهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana amin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim Al-maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbighfir lana amin. Dinu penjelasan we hijau ting dinu penjelasan yang malokat mohon terus ya. Bismillahirrahmanirrahim wa aqimus salata wa atuz zakata وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ وَقَالُوا لَن يَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَنْ كَانَ هُودًا أَوْ نَصَارَىٰ تِلْكَ أَمَانِيُّهُمْ قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ بَلَى مَنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ فَلَهُ أَجْرُهُ عِندَ رَبِّهِ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ يَحْزَنُونَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَعْلَمُ بِحَقِّيقَةِ الْمُرَادِ. Urang lugohan dewe nya ieu tebih teuing soalna hanca. Wa aqimus salata Allah wa rasuluhu a'lamu bihaqiqatil muradi wa ba'da ma fawwadtum lan ing dalam sawusene barang fawwadtum masrahakeun sira kabeh umurakum ing pira-pira urusan sira kabeh ilallahi tekamaring Allah wa takhadtumu lanhu lan panangalap sira kabeh ing Allah wakilan ing wakil hafizon tur kang ngaraksa lakum kadue sira kabeh an adaikum saking nekaakeun sira kabeh aqimu ayo pada ngadegakeun sira kabeh as-salata ing salat rabitu pada nyambungakeun sira kabeh zawahirakum ing pira-pira zahir sira kabeh wa bawatinakum lan pira-pira batin sira kabeh ilaihi takamaring Allah subhanahu maha suci Allah daiman ing dalam salawase ala wajhi tadalluli ing atase ara-ara DP wal khudu'i lan tegese DP wal inkisari lan narima pecah wal khusyu'i lan khusyuk wa atulan pada ngawehakeun sira kabeh az-zakata ing zakat tahiru tegese pada nyuciakeun sira kabeh kulubakum ing piro-piro atine sira kabeh anil maili saking condong ilama tekamaring barang siwal haqi tetep saliyane kang hak wa alamu lan pada ngaweruhi sira kabeh nama ing satuhune barang tuqaddimu pada andinginakeun sira kabeh ing ma fi hadhihi sarai fi hadhihi nasyati ing dalam ikilah iki kauripan li angfusikum kadue piro-piro awak sira kabeh min khairin saking kang lebih bagus bayane min khairin minat tawajuhinya tene saking madepaken ada imi kang langgeng wal i'radi lan mengoaken ada imi kang langgeng an mahabbatil ghaidi saking mika cinta ing liyane tajidu mangka nemu sira kabeh hu ing ieu ma inda Allahi ing dalam ai inda zuhuri tauhidillahi ing dalam nalika zahire tauhid ing Allah
idihi lan nunggalaken Allah, muhungaken Allah, wa tafridihi lan ngijinaken Allah, ala qulubikum ing atase piro-piro ati sira kabeh. Innallaha satune Allah itu al-muhitu kang maha ngaliputi bidzawatikum kalawan piro-piro zat sira kabeh, bima kalawan barang ta'maluna kang pada weruh sira kabeh min khairin saking kabagusan, iku basirun kang maha ningali, alimun tur kang maha weruh, khabirun tur kang maha bijaksana. Allahu wa rasuluhu a'lamu bihaqiqatil murad. Salah satu pemahaman tentang tafsir adalah tafsir sufi. Tafsir yang dipahami bukan hanya pemikiran untuk dimengerti, tetapi juga dengan perasaan. Karena orang bisa saja memikirkan dan sudah dimengerti tapi tidak melakukan. Karena apa? Karena tidak mendapatkan rasa. Kaharti yen jelema Islam teh kudu salat. Artinya nyarahuan umat Islam kudu salat nyahuan teh. Mana yang lebih baik? Salat itu awal waktu atau akhir waktu? Berarti orang itu tahu kalau salat awal waktu itu pahalanya bagus, tahu tidak? Tahu. Salat itu lebih baik sendiri atau berjamaah? Mana lebih besar pahalanya, sendiri atau berjamaah? Orang tahu tidak bahwa pahala berjamaah itu lebih bagus daripada salat sendiri? Tahu. Tapi persoalannya sekarang mari kita lihat, kebanyakan orang itu salatnya itu sendiri atau berjamaah. Berarti mereka itu tahu tapi tidak mau. Untuk merubah dari tahu menjadi mau itu harus mampu merasakan. Kita tidak mengerti kenapa kita mencintai dia. Teuing kunaon, teuing iraha, teuing di mana, asupna rasa, kana jero dada, pikir manteng ukur kadidinya. Teirahan te di mana, bawa teuing ku teu nyaho. Tapi datang teh di gorowan ku kabogoh. Datang di gorowan oge datang. Teu dipenta oge mere. Karena ada apa? Ada rasa. Sekarang hebat-hebatnya orang sedang menggembor-gemborkan pemahaman tentang Islam. Tapi banyak yang meninggalkan perasaan tentang Islam. Sehingga banyak sekarang orang yang memahami Islam tapi kehidupannya tidak Islami. Saya ulangi. Cek uing mana hese ngawang kok eta teh. Duka cek dulur mah gitu. Da dulur mah lebih hebat batan uing. Saya ulangi. Banyak orang yang memahami tentang Islam. Tetapi jarang orang yang merasakan tentang Islam. Sehingga mereka apa itu namanya, tahu apa di bete bahasanya, sih kita ngomong gitu teh, tahu cara bahasa nabi itu bahade. Banyak orang memperdalam, mengenal, memperdalam, tapi tidak merasakan tentang Islam, sehingga mereka lebih mengedepankan pemahaman daripada pengamalan. Pada kenyataannya banyak orang yang tahu Islam tapi hidupnya tidak Islami. Eta ngawang rendah hese. Ari kana Islamnya, tapi kehidupan teu Islami. Kenapa? Karena tidak merasakan. Maka tidak cukup dengan tafsir tematik, tidak cukup dengan tafsir yang irtibat dengan hadis, tidak cukup dengan tafsir yang menjelaskan, tapi juga harus ada tafsir sufi sehingga kita mampu merasakan. Akan sangat indah sebuah ungkapan bila disampaikan oleh kekasih, betul tidak? Ngawangkong jeung kabogoh geunah teu? Ngawangkong jeung mitoha geunah teu? Itu jawab teh.
Kunaon teu tarik-tarik teuing dah kemaya teu ngawangkong teh kudu jujerowokan wae atuh. Ulangi. Ngobrol dengan pacar enak tidak? Ngobrol dengan mertua enak enggak? Ngobrol dengan pacar pengen cepat selesai atau pengen lama? Ngobrol dengan mertua pengen cepat selesai atau pengen lama? Mun bisa mah mitoha teh bager tapi teu kudu ngawangkong. Gitu lain. Ya memang hanya Nabi Adam yang tidak ada masalah dengan mertua. Baik, kalau memang begitu keadaannya, kan omongannya sama-sama saja. Ngawangkong jeung mitoha ujung-ujungnya adalah nikah. Ngobrol dengan pacar juga ujung-ujungnya adalah nikah. Oh, tukang can jadi mitoha pan faziha bimana yabza'u ya. Nabir pi ilmu dore ku pi ilmadi banding kurek jadi bisa gitu. Pi mitoha geus disebut mitoha nyebut geus bapak we gitu. Kenapa sih omongan kekasih itu begitu indah? Kunaon? Sabab ada cinta di dalam. Sehingga sehebat apapun omongan guru dianggapnya kentut. Dan kentut pacar itu dianggapnya kata-kata bijak kan gitu. Banding ku cinta kakak bogoh hitut kan disebutkan berpatwa. Baik. Nah, berbicara tentang cinta maka berbicara tentang tasawuf. Mari kita lakukan. Coba orang coba lebat ya. Kumaha penjelasan ini menurut ulama sufi? Menurut Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani. Wa aqimus salata. Hebatnya ayat Al-Quran kalau dibaca oleh orang sufi itu indah. Karena Al-Quran adalah kata-kata dari yang maha dicintai. Sayang, aku kangen, eta ku ngeunah ngadi kalimat eta. Cager jang, da teu geunaheun. Di mana? Jadi dia, Pak, duh, punten pas sinyal rada awan jeung pareman. Jeung kabogo mah sinyal goreng teh kuat diaprak. Badus teh abang mah kuat naik kana tangga kai. Banding ku hayang ngawangkong jeung kabogo. Begitu, Pak. Kenapa? Karena dasarnya cinta. Sehingga saat membaca ayat-ayat Allah, saat membaca kalamullah, saat membaca Al-Quran, terasa. Idza tuliyat wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatu iman. Apabila dibacakan ayat-ayat Allah, bertambah keimanannya. Musikana iman jauh ting lamun ngadenge ngawangkong jeung kabogoh mingkin awan. Mingkin bogoh kitulah zadatul imanan teh. Mingkin kanal kepercayaan ka Allah teh. Mingkin bogoh ka Allah teh. Mingkin cinta ka Allah teh. Sekarang kita buktikan. Urang mah pan mun ngadenge ngaji Quran tung ngaji Quran wae tuh asa di kuburan ya. Bo edan. Kat kitu ngawangkong gitu. Semua itu. Hayo ngaji Quran lagu atuh sekali-kali baca gitu. Saya baca gitu. Berarti lain zadatuhum. Yang masalah itu bukan Qurannya, tetapi hati kita. Hati kita yang sulit mencintai Allah. Sehingga kalamullah sendiri tidak menjadi keindahan yang sedang kita baca. Kawas maca surat di kabogoh gini, baca surat di kabogoh. Steu usum aya nama steu usum baheula ya. Nah, emang Lukman pengalaman keneh meureun mah. Can usum CMS jaringan. CMS yang menyebut dengan SMS. Zaman mere surat geuningan. Aduh, di lain make amplop kertas tilap-tilap teh gini. Diteuneun ceningan dina eta panto musola ya.
Urang datang kadinya dicokot dibuka. Dibuka atau dicium heula? Diciuman heula. Ngagolepak heula setengah jam teh kaselerna teh. Karek nyiuman. Ngadeg-deg. Ieu nu ngalaman nu teu ngalaman mentong. Deg-deg mukana teh lalaunan. Aduh, karek. Halo my dear. Gebek golepak tangkeun. Ayo urang maca Quran saberwet we. Quran dijingjing digigiwing geuningan deui. Meuni teu dimuliakeun pisan. Oleh tidak ada dari Rasulnya dah kasih. Kos nu ngalaman we zaman Rasul atuh da can aya Quran zaman Rasul mah. Jadi maneh make Quran dicekal di kitu ge bid'ah teh da eueuh zaman Rasul mah eueuh. Nah naon teh mah Islam Protestan da sal. Ngenal dengan protes wae. Nya Islam Protestan. Tingali sufi wacana Qur'ana dicium heula. Kumaha we surat ti kabogoh. Tangkep kadadadana. Jadi can dibaca ge geus kanaon. Cara ka kabogoh geuning can panggih oge geus teu pararugu. Hayo hebuk di sisiran. Tungtungna coplok. Muruluk. Eta gesbi teh pan gesbi lain nu dietakeun teh. Lain gesbi nu kana awak teh ningan anu eta tisuna teh geus gesrekeun deui. Kelek teh geus dicebuk padahal jauh keneh. Ningan rek panggih ti soena keur gejebur kana suku got. Langsung eta hayang manggihan daerah. Baik, lanjutkan. Mari kita coba belajar tidak hanya dengan otak kita. Karena ada yang lebih hebat dari otak kita yaitu kolbu kita. Saat kita membaca Al-Qur'annya, pakailah kolbu kita bukan hanya memakai otak kita. Pak, reganya ke bapak-bapak. Urang teh keur paranas tiris. Kenal cenah? Jadi huntu. Pamajikan nyanyi di WC. Genaheun teu? Jawab genaheun teu? Bagong aing keur kieu. Jeung si eta kuterek ngajadog. Teu genaheun teu? Jadi mungkin ubar karena nyeri huntu atau mungkin nyeri? Keur nyeri huntu kitu teh jol weh aya incu, tadi geus boga incu ieu. Nyanyi amak teu kan hate? Itu geus boga incu can incu. Urang keur nyeri huntu jol aya incu nyanyi bari sorana ke leuwih teu geunaheun. Amak atawa bunga? Bunga. Padahal nyanyi-nyanyi kene bari urang lagi nyeri huntu-huntu kene. Persoalanna dina hate urang. Baik. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu wa rasuluhu a'lamu bihaqiqatil murad. Wa aqimus sholata. Menurut paham fikih, aqimus sholata, dirikanlah sholat. Maka pemahaman kita membayangkan sholat dari mulai takbiratul ihram sampai salam. Tetapi lihat versi sufi yang disebut dengan sholat ay rabitu dhawahirakum, sambungkanlah zahir wa bawatinakum, dan juga batinmu ilaihi subhanahu, kepada Allah subhanahu. Jadi sholat itu sedang terjadi hubungan zahir dan daiman selamanya. Lain ukur keur ngalakukeun sholat, tetapi saumur-umur urang nyambungkeun zahir batin urang. Maka Ibnu Athaillah As-Sakandari radhiyallahu an, beliau mengatakan, fama kulli musallin bimuqim. Tidak setiap orang yang sholat itu sedang mendirikan sholat.
Karena mungkin saja orang yang sholat melakukan sholat, tetapi zahir batinnya tidak tersambung kepada Allah. Tetapi orang-orang yang belajar tasawuf, belajar sufi, belajar thariqah, bukan hanya sedang sholat, di luar waktu sholat pun dia sambungkan ruhaniyahnya, zahir dan batin kepada Allah. Jadi kita simpulkan, ada imam nggak sebenarnya pembahasan imam. Jadi kita simpulkan heula, keur jelema nu diajar torekat mah salat teh sawaktu-waktu atawa saumur-umur. Bukan sewaktu-waktu, tapi setiap kita menghubungkan zahir dan batin kita melalui zikir khofi urang terus, maka saat dipanggil untuk melaksanakan sholat, dipanggil oleh panggilan azan, kita sudah standby. Cara jelema buka HP bisa saya nyontohkan, aya anu paket data nate tuluy terus-terusan, sinyalnya pol, maka WA, Instagram, Facebook masuk tidak pemberitahuannya? Masuk, karena dia terus. Aya anu paket harian, pernah aya pukul masa kini mah ada HP halus, paketnya harian 3.000 sapoe teh. Pada saat paketnya mati, da can diaktifkeun deui, WA asup mah. Oh, pemberitahuan Facebook masuk mah, Instagram asup mah, diaktifkeun teh pas dina aya kuotaan aktifkeun. Tah, tua ka langsung ngaberebet ngelodolo, prot plak bro. Pan lemot lah ning mugoe. Karak berebet. Bagi orang yang tidak belajar zikir, belajar thariqah, maka dina sholatnya berebetna. Jadi pak karek malas nu itu asup, nu ieu asup. Kadang-kadang mah lamun HP-na lemot mah jadi error, ngaheng. Nu ieu teu bisa dibuka, nu itu asup, nyeleweg teuing. Atuh boga grup 17. Abe tukang ngiriman gambar, pan HP-na teh jadi eta ningan ngaheng. Wargen teuing teh. Baik. Tapi lamun anu aktif tuluy mah dina waktu moal balas WA teh da ti kamari ge aktif terus moal ngaheng. Kalau kolbu kitanya aktif terus, pada saat sholat itu kita sedang melakukan hubungan. Silih bales chat atau chat naon kan, chat demo, aduh hese ngomong jeung kolotnya tadi. Anu kitu lah pokona awak tanyakeun ka icu atuh silih bales. Tapi lamun urang nanti awal nanti diaktifkeun kolbuna, maka dengan waktu sholat ngeblank. Oh, babacaan teranjing, hate jadi ngalamun, eta teh naon? Ngeheng atau ngeblank eta teh. Ngagoeng tungtungna, tina ngagoeng reug eta teh HP-na teh mulai error. Pleng jadi ngalamun ka mana karep. Itu. Maka terus dikir khofi keur naon wae oge jalankeun dikir khofi kita. Berhubungan dengan Allah, salat itu ala wajhi tazalluli, dalam rupa kita merasa hina. Unggal waktu teh yeuh ulah ngarasa sombong, ngarasa hina. Wal khudu'i, dan merendahkan diri kita serendah-rendahnya sehingga tidak ada lagi yang bisa merendahkan diri itu serendah-rendah teh ka urang geus eueuh dieu bisa ngarendahkeun da geus rendah pisan urangna. Kunaon sok asa dihina sabab urangna
teu ngahinakeun diri. Lamun urang ngahinakeun diri sahina-hinana moal aya nu ngahina moal. Da si eta mah geus naon? Ngasieun jelema nu beungeutna goreng disebutan goreng mah. Mada geus goreng atuh beungeutna oge. Ieu nu eta mah nu goreng tapi gumasep. Disebut naon tah? Goreng. Begitu sehina-hinanya. Wal inkisar, merasa pecah kolbu. Ketakutan orang yang mencintai itu bukan dimarahi. Saya ulangi, ketakutan orang yang mencintai itu bukan dimarahi, bukan digegel. Kau bikin hayang kuno dipika cinta mah hayang digegel, lain sieun diciwit justru hayang, lain sieun dicarekan justru resep ningali kabogoh ngamek teh gitu. Begitu teh jadi semu berem-berem teh mun bodas, lamun hideung mah semu genek-genek teh geuningan gitu, malah resep geuningan ngaheureun. Bahkan kuat silih gebuk ada gitu ya. Bunga ningali kitu teh. Betul tidak? Ketakutan yang paling ditakuti oleh orang yang mencintai adalah tidak dicintai. Jadi sieun teu dipika, sieun leungit cintana Allah sehingga merasa khawatir. Lah kieu lah. Pak Simkuring pernah dongkap ke bahasa Sunda ngarah loba teu ngartieun. Kapun guru kapungkur nuju sareng zaman sareng pangaresa uwa. Mama Baros, Mama Tapos Bogor. Eta salah sawios patuana ka urang. Lamun dia dek jadi mau balik jateangan ku dia eta ewe nu goreng. Kunaon kitu abah? Apan dia jadi tah yang balik-balik ka Imas. Tuluy bae ku kurilingan jadwal da beungeut ewe dia na goreng. Ewe teh pamajikan atuh lain dorang. Padi urang keur ngomong keur sanyana bahasa itu. Jalamun dia pagawean dek ngawuruk. Jadeangan ewe nu geulis jeung kunaon gitu apa? Apan eta teu bisa ka mamana dia, lamun eta na goreng dia musibah gede eta. Eta bahasa tadi itu nanya urang terjemahkeun. Lamun urang rek jadi mau balik dengan pamajikan teh sing goreng. Ngaran teh yang balik ka imah, ayo konangan teh ditarimaan tuluy we. Da balik ka imah bosan wegah dengan lamun urang jadi tukang ngawuruk tangan pamajikan sing geulis. Naon sababna? Sababun pamajikan goreng urang musibah. Heuh papagi eta deui coba. Bisa setruk memehna naon. Gitu cenah cek ajeuna. Nah eta tah. Lamun urang boga pamajikan geulis panjangkeun apa sa is teh. Ini tangki teh dibawa ringrang teh. Berarti goreng manehna. Tuh bener kieu sebenarnya mah kajuta sama banyak ringrang teh. Oh, berarti dirimu goreng gitu. Sieun aya nu naon, sieun nu mau pamajikan. Ka istri ya, lamun ibu atau neng gaduh caroge ganteng teh. Ayeuna dikantunkeun kieu sieun teu? Sieun aya nu mau. Cing ari Allah Maha Mulia teu? Maha Agung teu? Maha hebat teu? Maha gagah teu? Pernah teu sieun teu dilirik ku Allah? Tah anteng teu ceuk.
Ketakutan orang yang mencintai adalah yang dicintai berpaling kepada yang lain. Boga pamajikan gelis pisan wae sieun dipaok batur. Boga salaki ganteng pisan wae sieun pinah ka batur. Komo deui Allah nu maha hebat. Mantak kudu aya inkisar. Ngarasa pecah, ngarasa hina. Supaya Allah teh melong we. Pan ibu-ibu kayak gitu lain ke dinya. Ingang urang ayeuna riado ieu sapoe teu nelepon, Pak ieu budak ceuringan nanyakeun, budak pan dijieun alasan. Berarti dia ganteng. Aya nu geus dihurkeun mah teu ditelepon, teu dinaon ku majikan dilaporankeun boe eta mah. Wawancara ditelepon itu dah. Apa wal khusyu jeung khusyu. Eta nu geus kaliwat beak waktu dari akhir eta. Wa atuz zakat. Dalam perspektif fikih, atuz zakat itu membayar, berarti mengeluarkan zakat baik harta maupun benda zakat. Kumaha lamun teu boga nanaon? Bagani teu jamu ge ngawangkong teh. Ceuk orang pikir mah wa atuz zakat teh mayar naon? Ngaluar harta. Kumaha lamun teu boga harta? Berarti teu kudu naon? Pikir. Bener teu? Tapi kakeun papangi jeung kotak amal teh senyum. Kunaon maneh seurikan senyum itu sedekah. Kunaon sia make ku senyum teu boga duit teu. Jadi lamun jelema teu boga duit wajib mayar zakat teh ceuk pikir. Sabab kudu aya nisab, kudu aya haul. Tapi dalam perspektif tasawuf nu disebutkeun mayar zakat teh aya tohiru qulubakum. Beresihan kolbu urang. Punten anu beunghar gaduheun kolbu, anu miskin gaduheun. Nah, jadi ieu mah terkait kana beunghar jeung nu penting boga naon? Kolbu. Jadi sakabeh jelema beunang. Da kabeh oge boga naon? Kolbu. Sajahat-jahatna jelema jahat aya naonan kene? Kolbuan kene. Sabodo-bodona jelema bodoh aya naonan kene? Samiskin-miskinna jelema miskin aya naonan kene? Aya kolbuan. Nu disebutkeun mayar zakat dina tasawuf adalah beresihkeun kolbu urang sadayana. Nu beunghar aya kolbuan, jadi nu beunghar wajib beresihan kolbuna, nu miskin wajib beresihan kolbuna, nu pinter wajib beresihan kolbuna, nu bodoh wajib beresihan kolbuna. Keuna kabeh oge ku tasawuf. Lamun dina fikih mah urang mayar zakat teu boga nanaon. Tapi dina tasawuf mah kudu teu mayar zakat teh. Naon mayar zakat teh? Beresihan tina naon? Anil maili tina condong ilama siwal haqqi kasalianti Allah. Tong bororaah pinah atuh ieu mah. Hate teh dieusian ku salianti Allah. Condong saeutik geus teu meunang. Dah dina bobogohan. Bobogohan kenapa? Sebab saya mengatakan apabila agama ini akan dibahas dalam satu kata, maka kata itu adalah cinta. Gitu ya, mun rek ngabahas agama ieu sageumleungna ku sakalimat, maka agama adalah cinta. Baik, urang jelas. Jelema boga kabogoh
Atau boga pamajikan atau labis ngajarkeun bobogohan. Ibu, aya nu gaduh caroge aya? Aya nu teu gaduh? Dari dege aya nu teu gaduhan bojo? Bapak aya nu gaduh bojo aya? Aya nu teu gaduh? Tenang dipromosikeun Mas Ep. Dipromosikeun. Baik. Nu gaduh bojo, nu gaduh caroge. Tong boro katempo kobil tu hareupeun pamajikan. Tong boro jelas-jelas nyanung atuh. Ieu mah karek aya SMS minang dihapusan curigaan teu? Ayo jawab curigaan teu? Kuat HP ngadak-ngadak make password nu manehna di poho. Naonnya passwordna poho. Kuleungeun geus sieun kanyawan ku bobogan atuh plong. Betul Mas Sidik, jadi ieu mah sirik-sirik. Bentar ada. Jeung eta pamajikan mah alimul ghaibi wasyahadah. Eta apal we nya. Perasaanna teh hebat. Bawa make jaringan internet lagi 5G lain 4G deui. Karek we condong samet bendu teu. Karek we urang teh rada seura-seuri kitu lah kawasero ngamek teu. Tong boro ngahiji jeung batur. Mun kitu teh mah lu. Tapi kageun mah geulisnya. Heeh Pak, coba tuh Pak lah tanyakeun cenah. Bisa yang ditikah gitu. Rencang ya, lu ngalamun. Borok itu karek ngaliuk cekuran. Naon ceto? Dok langsung anu nyolongot. Naon cekuran. Luak liuk wae buka panon teh. Dasar panon teh. Coba can jieun tina emer tong tina karanjang sekali-kali mah. Karek sakitu. Komo Allah tong boro aya nu sejen dina kolbu salianti Allah condong saeutik kotor kolbu urang maka di mana-mana ngeluk saeutik tema la ilaha illallah. Allahu a'lam bissawab. Allahumma ala nabiyil hashimi Muhammad wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim